Thank you.
Aikar ini di urang teh di Jawa Barat, urang Sunda nya tetar Sunda. Abah teh diwaris teh ku karuhun teh opat pirigan. Da anu kahiji eta pirigan baheula teh beutin sora tengeret teh seni tengeret. Sebab eueuh tirueun tengeret anu aut jadi sora karing, sora tengeret teh tetar guna sora karing. Da ieu ka tengeret teh. Lamun ku istilah eh nama barang galimber nong eneng gitu dino nyopot barang galimber tu dina surupan selendro mun ku aye nama barang galimber nong eneng tak balap ku tongeret gitu kaitan nuka hiji tongeret aye nana nuka dua tetunggulan tadi ngari kajatan tawa informasi aye gerhana bulan tawa nawan tawa hari ku halutnya disung. Oh, rame di kampung itu geningan. Kan bala mah bawa toa. Ya, naon dia. Oh, pasti ayah naon dia. Oh, enu hajat, gitu. Pasti kalau, oh, ayah gerhana matahari atau gerhana bulan. Simulan. Nah, ya itu kan dikenakan ke nukar ini. Kurang lebih, nah. Karena gitu ketukan itu mulai teh terpelkir kan hari ini muka dua kan muka tilu teh giringan jadi giringan terlalu enak sih dipakai upacara adat gitu dinya bahkan bawa nama ke apa geraja karena enak ini sarwa ke apa geraja kita siapa tahu panganten raja sehari teh ya kita bawa lapan raja nyangan gitu kurang kedalaman kuma gitunya giring muka tilu ya kurang lebih gitu. Kiringan. Jadi deui. Sareogan. Pake ieu yang pas jimeh dog. Ting tong. Dah tanya. Tah kurang leuwih kita palkeun kana ikar ini si ketukan dog-dogna teh kitu. Kira aya nu kaopat. Dog-dog ya. Kurang leuwih. Tiasa seperti itu. Lewasin batu rumah, tapi urang mah biasa weh lah.